sahlan wa marhaban haturan menjeng sumping ka calon pengantin pamanggat kali rombongan mempelai pria cep ujang Syarif Abdul Aziz putra bapak Oli Sulhin kali ibu Iin Nur Halimah menjeng sumping ahlan wa sahlan wa marhaban. Qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'du. Kapilengah keluarga Jembar calon panganten pamaget anu kusim kuring dipihormat. Oge teh kakantun para tatamu undangan anu sami-sami hadir anu kusim goreng dipi hormat. Sugrining puji nu sajati sumangga urang panjatkeun kadat Allah Rabbul Izzati. Puja nu jantan panghias rasa urang sanggakeun kadat Allah Azza wa Jalla. Syukur nu jantan pambuka catur urang sanggakeun kadat Allah Rabbul Ghafur. Anu mana takdir mual tiasa dipungkir, kadar mual tiasa disinglar, niti wanci nu mustari ninggang mangsa nu waluya. Alhamdulillah urang sadayana tiasa kumpul riung bongkok ngaronyok dinararaga nyakseni akade pertikahanana Neng Ai Mutari Agustin putra Bapak Tanuwijaya kalih Ibu Wulyani oge ngadahuk ka Cep Ujang Syarif Abdul Aziz putra Bapak Oli Solihin sarang Ibu Iim Nur Halimah. Salawat kali salamna pamuki dilangsar lingsir lungsurkeun ka junjungan alam nyatana habibana wa rasulana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
pamugi didugikan ka kulawargina, ka para sahabatna, tabiin tabiatna oge mudah-mudahan dugi ka urang sadayana salaku umat mantena. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Mitra sepuh oge nonoman hormaten simkuring. Simkuring kapetok jantan juru duum acara dina danget ayeuna langkung tipayun ngahaturkeun pangwilujeng, wilujeng sumping, wilujeng tepang, wilujeng rawuh di ieu tempat. Simkuring nyanggakeun jagung tahur meunang ngunun, tutut gunung keong rima unjuk luhun nu kasuhun kana kasumpinganana. Namung atas nami pribumi di dia, simkuring neda pangapunten saageng-agengna. Bilih dina panampianana, tebih tina titik surti nastiti anggang tina tata subasita. Tetiasa dicalikeun sadayana kalayan sampurna, pamugi bapak ibu salira sarimbit sadayana, landung kandungan lair aisan, tawakup anu ditada. Badai ngahapunten ibu bapak sadayana. Alhamdulillahirrabbilalamin. Oke, selanjutnya simkuring salaku pengatur waktos pangjajab acara sejang ngadugikeun rundayan acara anu bade dipedar dina danget ayana anu kahiji anu munggaran nyaeta bubuka dilajengkeun kulantunan kalam ilahi anu katilu seren sumere anu kaopat panampian anu kalima simbolisasi seserahan anu kagenap akad nikah anu katujuh sungkem kali sawerna anu kadalapan doa ditutupku musofaah. Mitra sepuh oge nonoman hormaten simkuring supados teu nyangkolong teuing kana waktos sumangga urang buka ieu acara ku aosan basmalah sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Nincakan acara anu kadua supados nangbih nambih khidmatna ieu acara sumangga urang dangukeun galindengna aosan ayat suci Al-Qur'an anu ditembal ku aosan shalawat anu badi didugikeun ku kersana Al-Mukarram Bapak Husna SPDI. Waktos kalih kahormatan disanggakeun ka mantena. Panjenengalahu fi Rokal badru alaina fahtafat minhul buduru asyhadu ala dhalika minasyahidin wasyakirin. Jazakumullahu khairan katsiran ahsanal jaza kakarsana Bapak Husna SPDI anu parantos maoskeun ayat suci Al-Qur'an kali shalawatna. Pamugi ganjaran dihususkeun ka mantan anu maosna, umumna ka urang sadayana anu ngadangukeunana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Mitra sepuh oge nonoman hormaten simkuring, salajengna awun teu kapi unjuk, gaduh raos janten pribumi, sejatu maros ka calon panganten pambogat kalih rombongan, anu jauh-jauh di Jogjog, anggang-anggang di Teang, malah saura ti luar negeri leres bu ti luar negeri negeri Taman Sari ya. Ti palihan jalan cagak padayungan leres dugi ka mendaki gunung lewati lembah aa rela melewati jalan laut jalan darat demi eneng aya naonnya pamaksadan kukituna haturan ka kasepuhan di pihak calon pengantin pamaget kersana Al-Mukarram wal Muhtarom Bapak Ajengan Husni waktu sekali kehormatan disanggakan keamantena hak sepuhna pengantin istri didil namung hapunten satu acara simkuring berangkat kirang langkung setengah dalapan di jalan cagak menuju ke iya patempatan alhamdulillah aya dina kalancaran oge hapuntenna ku kadongkapan simkuring sareng rombongan ka dieu sanggem paripaos nyaeta
Panginten bilih ayah anu kirang tata kirang titik diroga priyogana mal motorong Bapak Ajengan Husni. Mitra sepuh oge nonoman hormaten sim goreng nembe parantos kadangu ku urang sadayana gerentes kalbu tika sepuhan calon panganten pamaget rupina lain lantung tambuh laku lain luntak tanpa saja purwa aya nu dimaksad saja ngaitkeun janji pasini saja manjangkeun simpai babarayaan oge saja ngajajapkeun cep ujang syarif kalih cacandakanana sim kuring mungsa ukur dharma tuwasa panjang cumarita insyaallah kangge pangwalerna seja didogikeun ku pangersa kasepuhan ti pihak calon panganten istri ku kersana al-mukarom wal muhtarom Bapak Suherman waktos kalih tempat disanggakeun ka mantena anu katiluna tadi disabit-sabit ngeunaan cacandakan ari salarusna mada eta mah sanes ari moal ditampi mamuhi teu janten tujuan utami da sok sanaos aya cacanakan lagi ari teh henteu ajiri mah kangenan namung ku hakikatna Allah ngersakeun syariatna perjuangan tinu janten sepuh sareng calon panganten oge wargi-wargi sadayana alhamdulillah da pun anake di dieu saurna teh kieu bapak wadaika sanda ibu ibu oke Bu Mulyani mangga cacanakan anu sanesna tiasa diantayken sebagai antara kapanitia paling terbiasa ditampilkan paling kena oh wonder baby salam alaika amun wa salam Cep Ujang Syarif Abdul Aziz putra Bapak Oli Suhin sarang Ibu Iim Nur Halimah anu insyaallah sejadi pandu ku petugas di kantor urusan agama ku kitu nambangga waktu saluas-luasna disanggakeun ka petugas di kantor urusan agama mangganya ngake ban ahlan wa sahlan bil arsyin barakallahu lak wa baraka وَجَمَعَ بَيْنَكُمَا بَيْنَكُمَا فِي خَيْرٍ مَرْحَبًا أَهْلًا وَسَهْلًا بِالْعَرْشَيْنِ مَرْحَبًا أَهْلًا وَسَهْلًا بِالْعَرْشَيْنِ بَارَكَ اللَّهُ لَكَ وَبَارَكَ عَلَيْكَ وَجَمَعَ بَيْنَكُمَا
bainakuma fi khairin. Kita melakukan doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Aku kan misalnya jengla diteraskan karena prosesi adat Sunda nyaeta sawer pangandan. Maka kapager bagus supaya si canak pajengna dicalikin neng ai oge cep ujangna di palih payun. Maka aa lungsur deh tadi naik ayana lungsur kedah diajarnya ayana. Diajar naik turun kawit dinten ayana mah. Maka nang tayungan ujang ai nurendengan mugia kasalametan. Amin ya Allah ya Robbal. Itu doa ibu buru-buru harti kenali sayana regepkan kana mana ku nemba ibu bagai ngauruk neng ai uli se masih prihatin ayana ayana mingkin pacaro ge masih tigin pados bagja lahir batin tos sabar mengaur kan. Jadi biar tes oke permen ayah hanya kunang sarate. Kayak saya mati pangker bapaknya atau saya pihena mangga. Ayana kakek hayana mangga. Alhamdulillah rabbil alamin. Dialungkeun bapaknya hayamna siap hiji. Hayamna siap ku bapak sareng ku mamah dialungkeun. Hiji. Dua. Tilu mangga dialungkeun. Alhamdulillah makanya siap mangga langsung di pencet mangga langsung di bangun bakat atau saya ibu atau saya alhamdulillah rabbil alamin. Mudah-mudahan